Sama kabeh hatur Gusti ah. Mugi katapi kalian kabingahan Gusti. Aisyah naonan goblok. Bakal jeung dibengker segala rupa teu apaleun. Ya lamun rek dibengker biasa teh ge warna beureum. Atawa bodas ieu biru teu apaleun. Persib juara deui. Eta teh disebutna B to B. B to B teh naon? Teu apaleun. Kirang gaul Gusti mah. Ya tingali biru. Biru itu Gusti dibengker. Dibengker teh maneh cinta ka Persib jangar Gusti. Ngiring pawe tadi abdi Gusti. Wah, abdi mah pawe. Nah, atuh di jalan teh ngeng ngeng ngeng. Ngeng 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 ngeng. Ari maneh make naon? Sepeda. Aisyah ngeng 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 kunaon ku bibir, kunaon ku bibir. Oh, manual we manual. Yang penting mah gandeng. Abdi mah akustik Gusti jamina. Penting mah jiwana we. Nya, tapi da abdi ge eta mah heureuy, abdi ge gaduh motor Gusti. Ku abdi dibantun pawe. Wah. Ku abdi mah. Gusti mah kurang gaul atuh ngange baju Persib Gusti teh. Ya, minimal. Nya, ka Pak Umuh menta. Da pasti diberes salila mah deket jeung Pak Umuh. Nya, deket.